Sasak naon eta? Jembatan apa itu? Cawi tali. Mana pais-paisan? Itu pais-paisan. Mana pariatanya? Itu yang naon? Baik, sok. Yang gorengan abi yang. Guys, ini di rumah Mang Wawan. Mang Wawan mah pengusaha lembur. Jadi menjual berbagai macam kuliner Sunda. Kuliner Sundanya. Semoga barokah. Amin. Sing sukses walafiat, rezekina langsung seueur. Mak, jajan naon, Mak? Anu dina paria. Paria. Mak, paria mah pahit, Mak. Nya henteu amis. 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 Combro, gorengan tales pokoknya itu. Jadi proses ngagoreng combro mah kedah dugi ka konengnya, Cek. Mohon sami sareng gorengan. Sami sareng gorengan, jadi warnanya harus sampai kuning. Kekuningan. Kuning-kuningan. Dijahit, diangkat, mau diangkat combronya. Ada yang itu ya. Oke lah. Eta heula, iya. Sabar, Mak, sabar, Mak. Sabar, Mak. Tuh. Ayo, Mak, wadahan, Mak. 7.000, 7.000, 7.000, 7.000. Awawan sabar Mang bibi bade lodeh teh moal. Bade, bade. Tuh, nu bade lodeh seueur keneh ieu. Saya plastiknya. Cenah. Nya, Wawan. Bungkus atuh atuh deh eta teh. Keresek na teh. Keresek kamu. Kak Kabi ade mah. Milihan pupukna, aduh pasti. Ya, apa pupukna mah? Ampun, minta ya itu. Mang ulas teuing dah. 5 10 Lin. Coba hiji atuh. Kok bisa bubukna mah mangga ka bate. Sok, sok. Kebager saudara Abi mah. Kada cuma kada deui. Saudara kita ya. Saudara Kakaranganyar. Saudara balager ka saudara. Awawan mah baik hatinya. Selain pedagang kuliner tradisional teh jaba tradisional memberi bunga, aduh. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat walafiat, berbagi semangat, penuh semangat. Guys, kita sekarang ini lampar banget, jauh banget jalan ke kampung, ada 4 kiloan lah, ke kampung Palahan ya Maya. Jadi anu ke arah Marga Laksana, ke arah Ciroa kita mengkol. Ini kita melewati jembatan ini tuh, Tati lagi nyebrang. Membawa kresek 2 jendil. Membawa kresek 2 jendil. Dan itu solokan, solokan wahangannya. Tuh, itu wahangan. Ah, wahangan naon, dan kita merasa power ya, Mak. Cicing di atas jembatan Citali Awi Bulu. Oh, wahangan Cikawung berada di Ciawi Tali. Tuh. Citali sanes Ciawi Tali nya. Oh, beda benten jalur. Ciawi Tali mah Ciloa kan itu. Oh, aya Citali, aya Ciawi Tali, urang mah ka Citali, aya mah ka Citali. Baik, Kakak. Ciawi Tali mah di ditu. Nya. Nanti aya nu aya lagu anu anu aya tarataan teh naon? Tarate jadi engka. Nah, lagu naon ieu mimitina? Teh, aduh, teh mah panjang ingetan ya Allah. Oh, bener teh. Nah, cai ngocor, mana kok kumaha ka ditu mah. Emang alus pemandangan. Alus, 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 alus. Heeh, Mak. Mak. Heeh, Mak. Sanggup berlari tidak, kawan? Kamari mesan lah. Tah kitu mengge bagus ngabring. Cere. Cere. Semangat tak? Ah, aya kembangan sakitu. Semangat, semangat. Aduh, Alim. Aduh, astagfirullah. Aduh. Buah rambutan hejo keneh di depan rumah Bu Imas. Tadi gorengan beras tas. Naon? Teh, teh. Mana, mana, mana? Oh, ini aya eta balik. Landong ya teh. Aya itu rambutan landong. Rambutan maranong enak. Tante itu ah setting setting. Mana? Cicing dah bakal halus di jauh mah. Ulah soteh di deket. Hebatnya. Mas, yen teh ku mobil. Guys, tuh ada mobil di pengkeren saya, di belakang saya. Ada aya mobil. Ini jika lupangan tadi tuh. Aluh alusna ngabring di dieu euy. Ah, nyaan alus euy. Geus bisa. Mana tuh katingali ah? Di truk sampai di mobil. Sabaraha sa mobilna? Oh.